Jaya Sapara Kanca Baden Raskin Hansa Dongeng Nuka Tunda Carios Nyambung Judulna Balik di Nusa Kambangan. Ye dongeng karangan Kilik Saayana Nincak bagian kadalapan. Mana para mitra? Dongeng parantos dugi kanalika Aki Saruni haritate parantos nyumpingan ka tempatna Pawadria di Lembur Moyan. Maksad jarang tujuan pikun ngabantu ngajaga keamanan Lembur Moyan. Kumargi Lembur Moyan saurna teh diancam ku garong. Wilujeng ngadangu. Harita Aki Saruni tuli nyarita deui. Macak Aki teh butuh ku katerangannya nya tadinya mah. Sugan ge aya keneh di dieu. Ah maksud Aki direk ditanya kitu teh jang Wadria. Oh kitu naon atuh nu diperyogikeun ku Aki teh? Wadria nanya bangun talit ku kitaliti. Sabab perlu dibadamikeun leuwih asa. Iyo jang Wadria Aki teh hayang nyao. Kangaran dua garong nu kabur teh. Sabab tadi kujang Wadria dari terangkan. Atau saja bati etah yang nyawa. Karena tanah-tanahnya nyak kumah atau etah dek. Aki Saruni Daryana kerepok Pak Wadria ngajawab dek. Ia Aki nemutkan keterangan tijang Indrama. Eta dua garong ten. Hiji ngaran Rukala. Hiji dek ini sok disebut. Sok disebut silenya hidupi tanah-tanahnya. Dengaran Rukala umur kira-kira lah. Merun 25 tahun mah. Silenya kira-kira umur 30 tahun. Awakna badag. Itu cik yang Indrama Aki. Kumaha salah jengna. Cik Pak Wadria. Bangun anu Daria nak rejeng panasaran. Panon moloho ka Aki Saruni. Nuhari kakur ngahulang. Lantaran ngerasa kaget. Ngadengi ngaran garong nu dua. Sabab tete lapisan murid Aki Saruni. Sakedapan mah Aki Saruni tengah hulang. Kok ngomong sajeroning hate. Buk, sudah kaget. Tetela notifikasiun teh jadi kenyataan. Silunya jeung si Rukala bener-bener kurang ajar. Painaan tadi manehna bunuh. Diringkus wae. Nurus tuh, kebenyi teh. Tapi ah, memang ulah gagabah bisi lain murid aing sabab teu mustahil. Namun ayin ngaran sarua, ieu perkara kudu dibuktikeun heula. Renghap Aki Saruni narik napas panjang. Sigana bangun anu seunggah pisan. Tapi lila-lila mah sadar kana kaayaan eta perkara teu meunang kanyahoan ku batur, samemeh aya bukti anu kuat. Jang Wadria, Aki teh ngarasa kaget tajeng eta ngaran dieu. Lantaran Aki teh asa geus fungsi ngadengi ka ngaran Rukala jeung sileuh nya teh. Tapi Aki teu pati yakin. Urang mana tadi sabenerna? Cing Aki rek nanya deui. Sajabat tinu geus disebutkeun tadi. Naon deui tanya-tanyana teh? Cek Aki Saruni bari ngarewet ka Pak Wadria. Pok nu ditanya ngajawab meni geusit naker. Hanya kalki abdi teh teu kaing katerangan nu sanesna, mun geus sakitu wae nu yakin teh. Sileunya jeung si Rukala teh teu kanyawan lemurna nanging Jang Indra mati lemur cilemper cenah. Oh, jadi kitu. Nyatu nyau-nyau, nyatu hari kitu mah keun bae. Cukup ku ngadengeng ngaranna oge. Taina kieu Jang Wadria. Kulantaran geus bukti. Halus nama rona teh sinangi tersawar. Saha nu can kabagian ngider.
sina kabagian ni dah kidu. Cek aki Saruni bari ngareret karona-rona nu harita keur dariuh. Meninga beres nu ngajawab mabah wihara. Tah Eron, dingani can kabagian bisa sok kitu euy. Bari sia kaya lebur euy bisi ngaya bangsat masuk. Tah bener. Ngaranna teh Eron jeung Ani tapi alus teh nu dua ulah duaan. Tambahan duaan ngara jadi opatan. Keun bae jiga rumah daya aki. Mening ngider we ka aya jembur. Tapi nu opat teh ulah babarengan, ka kaler duaan ka kidu duaan. Kidu alusna mah. Kumaha sadunya Jang Waldia? Cik Aki Saruni bari ngarewet ka Pawadria. Nu ditanya gancang ngajawab. Kantenan satuju mah aki sae kitu beki. Sok atuh geura ari dit barudak. Eron jeung Ani ka kaler, Armin jeung Oji ka kidul. Sedeng Inan jeung Wadi cicing heula di dieu nunggu parentah nu saterusna. Sok geura ari dit euy. Cik Pawadria bari ngeuteup. Kaparana nu keur dariuh atuh junga nu kabagian tugas nangtung pok Eron nyarita ka Aki Saruni. Permios tu Aki bade ngalaksanakeun tugas disungkeun pinu anawe ti salira Aki. Supaya selamat sareng hasil nu dimaksud. Oh, syukur ujang beragera miang ka ditu. Ku Aki didoakeun mudah-mudahan sarerea salamet. Jawab Aki Saruni bari neuteu. Geus kitu mah bring opat rona arini Eron jeung Ani ka kaler. Ari Armin jeung Oji kakidul opatan arinit bangun gagah tur ludeung. Teu aya nu dipikasieun sanggeus opatan arinit pok bahwihara nyarita ka Pawadria jeung ka Aki Saruni. Pa RW, oge Aki. Atuh ayeuna mah da barantos saya ngobrol saya ngabagi tugas barantos rece. Abdi mah permios we ka rombok sakalian. Rek mawa Jang Inan, engke teh ditu mawa ci kopi jeung leuteun. Bili Aki paraing haleut kumaha kawidian ku paeka. Cik Bahwihara bari ngarewet ka Pawadria. Dang due atuh abah sok geura lah. Mangga leres gitu. Aki teh kedah disuguhan aki teh mangkaning ti lembur rio ka dieu teh jauh. Sok baturan Jang Inan ke balik deui ka dieu mau cikopi jeung lalawuhna. Cik Pawadria bari ngarewet ka Inan. Pok Inan ngajawab bari nangtung. Mangga Pak RW abdi mah siap kong ngabantun tuangan mah. Komo ari aci kopi mah lah da lige kabagian mun inten. Heuh bener jung atuh geura. Antur tu Bahwihara. Cik Pawadria ngareret ka Bahwihara bari seuri. Geus kitu mah leos Bahwihara init ningalkeun gardu. Dituturkeun ku Inan. Ari Pawadria jeung Aki Saruni neruskeun ngobrol di baturan ku Wadi. Kaayaan beuki simpe, kaayaan peuting beuki simpe. Harita geus liwat tengah peuting. Angin peuting geus karasa tiis menyecep tembus kana sumsum balu. Nu ngarona tetep ngalaksanakeun tugasna masing-masing, nu kagiliran nider tetep nider, nu kabagian jaga di gardu tetep ngajaga kalayan taliti. Malah Bahwihara geus balik deui ka gardu. Bari mawa kendara kadaharan keur ubar tulu, jeung cikopi meni sateko gede, Aki Saruni jeung Pak RK jarong jon ngobrol. Sagala dicaritakeun utama namah nyaritakeun tina hal keamanan kampung jeung perkara kahirupan manusia sapopoena. Di tempat sejen harita aya dua jelema nu tingjuringkang di sisi lembur. Kapak papakean sing sarwa hideung dina cangkeng nyolegreng bedog beungeut ditergos ku lamak hideung. Katayep-katayep duanana ting katayep ngadeukeutan hiji imah. Koreng eta jelema teh silunyai jeung rukala. Nugis tarpi kalemur moyan, pikun ngalaksanakin rencanana. Reng silinyai urin hula diputir imah, atur reng rukala ge urin. Tok silinyai ngaharewas karukala. Rukala, hati-hati oi bisi ngerona. Sabab tadi kulewe katampo, ayo tinjurin kambil boy. Cik silinyai bari culang cilin. Panon repok rukala ngajawab. Bari tetap dinakayan siap siaga. Beres lah kulingi taki-taki atuh. Tapi ke mana tujuan orang ayeuna? Mereka ini ka Imam Bahwihara atau kumaha? Ulah baka. Apa nu darek maluhur si Indra heula? Lu tutup dewek. Urang ka jero lembur sekalian, sugan we aya gunana jeung manfaatna. Sileunya terus ngetegep lalaunan, dituturkeun ku Rukala. Beuki nira, beuki jauh, kolebat cenderung sileunya loncat ka nipoe. Berak depa Rukala ruwaseun, terus milu depa bari taki-taki. Terus ngarayap ngadeukeutan ka Sileunyai pok nanya meni lalaunan pisan. Lalaunan? Sia ngareureus wae ka aing teh. Majadog sia.
Tuduh dia kumane, bikalera yang lalu pang duaan. Tuduh maju ke dia. Sigana marona, yawas taki-taki. Syakira ngabahayakan, mending jepa weh lah. Mana? Dekat tembok dia, mah? Rukala barilek nangtung, tapi yukap puluh rukala ditewak ke silunya. Terus didedet pun kahanap bari ngaharewa semuka. Iya, risia, tiba-tiba lagi urus. Usah nangtung, misi kena bos dengan dia. Aja dong, risia. Tuh, kada lu. Amari depan mah, sorong pon, melong moncon, misi yang mata deh. Silanya iku kulutus rukala baun, tapi taya gunana baun je. Sebab tika tempoh dapoy, jeng dey benget ditergos pok ngaharewa. Mana mah tengtengin penuh kami didetekin ke hanap, dikan nyari jeng seel. Mana tu manusia na? Oh, nyam tutup. Kuasa ini sebut. Sekeruk kala bari ngelap pun sirahna. Oh, nge bodong cekengge. Dasar belegung siam adu. Silanya iku kulutus dey jep dua nana teh tinggal romong. Jadi dipasang adedengi pun soran uping gerendeng. Buki lila buki tarik, koreng nudara tampeh eron jeng ani. Mukur lalu pang bari ngobrol, dua nana keboga curiga malah menibangun salsepisan. Terima sakaget Dan sebabnya si Indra betul di podaran. Apa yang disepungguh main tegarong? Karena disebukti disengarikin barang bahuihara. Tapi mana kalau dipikanya aku palura? Kenar tilunya Cik Eron miti kadengi nyarita. Cik Arti mengacung atu, sebab dewek itu bisa nerangkan. Ini sakur nama ulah nanyakin ke dewek atu. Tanyakin ke Pak RW, lantaran Pak RW nyaho kena lalakona. Kena itu kudu mikiran batur bari naoge lah. Pokoknya masalah urang ge salamet. Ngan garong kudu katewak. Ngan benang urang siksa kuduan nepi ka kodor kumaan lah. Jawab Andi bari nepak ringit nyaco kana pipina. Wah, boro-boro nyiksa bade mah. Basa muda garong kabur ge kalah ka Namru. Kunaon atuh harita teh euy ti palitak atawa modal? Ih, ngan hina sia maling ti palitak dewek mah. Tapi mah aja ngadep oh marah bisa sidi kanu kabur. Namun geus katempo mah apan gampang. Kamari ge bretek we kalabur. Teu ini beunang apan. Eta kitu sabenerna mah euy. Cek Ani bari nyerengi barang ngadengi caritaan Eron jeung Ani. Sidungnya jeung rukala silih toel. Duanana ngarti kana caritaan dua rona. Siak awakna karasa panas. Lantaran ngarasa keuheuh jeung gemes. Pok silih nyai ngaharewos lalaunan. Kala kita ditang durona udah dianggap poy rondok di tukang ini sewang tapi gom sini ngalibat bila ayo lah bener kudu gitu kan uing jangkungna tapi taekan bitis nasi ngepites umahan manusia gitu lah jawab berukala bari murelem ka Eron jeng Ani hari tadi sedikit pisan malah mah tetep bari ngobrol sarta tereh ngaliwatan silunya jeng rukala. Blik-blik Eron jeng Andi ngalengkah bangun salase terus ditutup kurukala. Terlihat plak silonya nepak tu rukala meretana yen geus waktu menyerang. Cerilat leng-celengkep silonya jeng rukala para mitra sadaya. Newak Eron jeng Andi belumna dipiting di babak di barengan kusukuan dijejek. Atur rempejek ru Eron jeng Andi rubuh menibaran. Baik negero tulisa sabab sungut kaburu dipekem di keting kulukna. Hari teteh, atu para mitra Ani jeng Eron hampir bareng dua nana nanti sahumarurung nahan kanyeri. Cebet, cebet, rukala nampi dengan Ani. Kulapes, ru Ani kapayahan lantaran panungnya rukala kasida tarikna. Mangkaning ditampilin punukna jeng tuhucin. Kulepak Ani ngergolerkun pok rukala nanya kasidunya. Madru nyalinyai, podara kula. Kula, oi, kenai sakit lagi cukup. Aina hadir bantuan kelan hujirai yo. Kurang tanya ngarah menang keterangan. Antelan coba bedok di korona. Cik silo nyai bari tetap ngapa kami sungut Eron. Celeng rukala ngadeketan ka silo nyai serepet melugas bedok. Terus diantalkan kena tikoro Eron. Pok rukala nyarita. Awas sila munga gorok digorok sekuahin dati korote. Cik rukala bari neken coba bedok. Nekan ku congo bedau puguh we Eron meni asa soa. Boro-boro bisa ngegorogok ngareng hapi asa ingap. Terus kusilunya jila suatu berat Eron ngarem penyek si janu taya tangan pangawasa. Sungut salawak aripanon bolotrot si janu wuri.
para mitra silinya itu inanya. Sangat aja ha. Saya jawab sia. Cek simula nyai bari neke sirah Eron, bubu Eron ngaguru bubuk ngajawab. Ngeran kurima Eron, Eron, Eron. Cek Eron ngusapan sirah urip iteke kusili nyai. Eron, hehe, mari ponok ngaran deh. Nah, naunan si ulin tengah puding. Nanti buka tempat molor sia. Kudu nama wayah kita molor deling hidar. Saya jawab sia. Cik silih nyai beri ketok bahutra deke sirah Eron dua kali. Eron meninggeng ngira meneh ngajawab Eron kukulutus jaring hatin. Duh, kacilah ting si manusia. Ket namana nanya-mananya weh, ulah jeng neke huru segala sia ting-tingin si kalung ke sia. Jawab sia, ketok siinya. Cik silih nyai neke dey sirah Eron, sabab Eron can ngajawab ken. Si istimun ulah neke atu gantak. Ulah di nyeri yo, di mana tu semun rorona teh anu kenderaan atau lu nama itu yang abdi kan rorona itu. Jawab Eron dari nyeleper. Anon molotot kasilinya tapi tu silik dapoi. Tok silinya nanya bayi neke tilu kali. Ada nyawar sia, kain dagangan. Sia kudu nurut nak kaya ngai. Lamun bumbi teke itu jos kudong. Lamun nya sia rorona sok jawab bertanya nai. Sabara urang babaturan siang arona, di mana Arya? Seksile nyai bari neke deui, sirah Eron menigus asa umur. Pok Eron ngajawab. Matur kuring opatan, aina aja limbulah kiluwul, ampun gan lah. Ampun gerak lepaskannya kuring jatuh, ya sirah menyeri ya. Cik Eron bari nguringi sebeng ani mahari teteh ngagoler. Keumpes-umpes tetelat tinggilan rukala mati. Nah lepaskannya gampang si berul. Tapi mana yang kudu ngajawab bertanya nai? Hari si Indra di mana aja na? Si hanya hau tempatnya? Atau hendu? Ayo jawab dulu bener. Cek silo nyai nanya doi bari neke sirah Eron. Nanti sirik na unggal kecapwe neke te para mitra. Tapi itu bau jeng ngaran Indra mah tuh. Jawab Eron ngabohong. Ula ngabohong si abis yang dipencit kuai ngele. Si hayang dipencit kuriling kuai. Saya jawab bener. Di mana si Indra aja na? Tadi si hanya nyebut-nyebut kangaran si Indra. Yang tu lagi mana yang saya nyahu dulu. Sile nyai sudah merasa yakin yang Eron bakal nyahuin Kak Indra. Terus kan abu itu terang Kak Indra teh. Sebab Eron tetap tiwani nerangkan Kak Indra. Sile nyai kehulun manehna tunanya di ngan hiuk cabet putih Eron ditampilingan. Atu pugo Eron meningarong hiap tina bakat ingku nyeri. Barang ngerek na korowok cuma bedogru kala ditekan kana tikoro. Atu menyucur ke santi is Eron teh. Dada karasa sesek tengah pelain bebodohan. Lantaranahan kanyeri muka cida parnana. Mending ngejawab dia mending modar sia. Ayo jawab sia. Sile nyai nanya dari bari neke talang Eron. Suara nga peletrak mata kelinu. Ringhap Eron narik napas panjang. Dada turun naik amakan ungap puhu celi karasa panas menipatin harea. Menyihirup. Mending ngejawab. Ngam. Ngeri, amun bisanya. Eron humarurung si janis sasar ngomong rerok tu para rugu. Di mana si Indra, si ayo jawab si kunyung? Sile nyai para mitra sadaya. Hari tateh nanya deh, ngerita buki kasar, kok Eron ngajawab. Indra mah dibawa ke palura ke kecamatan. Begitu kan, buat lepaskan dua abdi kan, saya balik ke imah. Dibawa ke kecamatan, bener sia. Nah bener teteh, awas sia ulah ngabong gaing ngabong di babu kuru kuaing sia. Jawab sile nyai bari murleng ka Eron huntu na kekerot nahan amarah. Harus gana dulu mau ngabohong dah siin kan? Jawab Eron ngajen treklin katerangan anak. Uleng sile nyai ngahuleng maneh na ngarasa bingung. Kuntung naret karukala pok ngajawab. Silahkah wey. Si Indra dibawa ke kacamatan, mungkin itu mah Rusia orang bakal bocor. Kumaha orang aina ye? Taulah kepala anjir dia mah babu kuluna sina modar. Aina orang balik weh, sebab si Indra geus buku nasibna. Tapi sama meh balik, imah si dihara orang unggahan heula. Mara ayah bawain balik, ayah bekal. Cikgu kala baringa subkun di bedog kena sarang kana. Silunya ijung nangtung pok nyarita ka Eron nukir coloko. Bun Eron, kacida. Isan siapa ay? Hebatnya dia asan lumayan ye. Sile nyai baris
Kebaet siak cekok. Aduh, aduh. Peron kekerungan lantaran tirah ditampil di barengan kudu bokong ditajong. Telila para mitra kalayang kuripruk kala meningah yuk sora nangga bangbaraan. Cebet, cebet. Dua kali nyayang di napipi Eron. Lengak Eron ngalengak. Cekok iga burung nadi tajong. Kusilunya ilengrek Eron kapayahan. Terus ngegoler ke empes-empes. Terus itu mahpok silunya nyarita karukala. Beres, oi. Murang kai masih lihara. Naon wae nu kapangi urang rarat bawa kabur. Nuga gedan. Cek silenya bari terus ngaleos ningalkeun Eron jeung Ami nukeur ngagoler ka paehan. Kancang rukala nuturkeun tapi kakarege di malengka. Tok ditu kangen aya nu nanya horeng Armin jeung Oji geus tarpi ka dinya. Disangka na mah silenya jeung rukala teh baturna. Ron, adi, ka kamarana euy? Teu kunaon maneh teh balik euy, buru-buru atuh ka gaduh. Tiba aya opieun euy. Cik Oji bari lumpang menengadani uang. Kadeukeutan ka silunyai katut karukala. Rembuanan arireun rukala jeung silunyai canwak ngajawab. Kala silih raret bangun bingung akhirna pok silunyai nyarita karukala. Bari ngacungkeun peureuh. Bari anjeun sareng. Ayolah, babrukala bari leungkeun harita kene luncat. Narajang ka Armin jeung Oji. Yuk rukala ngirimkeun peureut ngancam tarang Oji. Oji ngelok, los panarajang rukala nonyok angin. Kebeg Oji jeung Armin ngekebeg. Sedang dua nana lucat katukan, tapi seak silunya nyerang, cepet Armin kabunangan. Saloyong kokoloyongan si jani salaton, sanemeh gerak deh, yuk cepet pipina ditumpah deh kurukala, atu gero Armin ngeceri. Armin tulung-tulungan bari kokoloyongan akhirnya beru nyuk kenatan. Dia cilang ngeludeh rukala luncat deh narajang ka Oji. Tapi berembang Oji lompat meriti buburannya. Tos panarajang rukala nyabat angin. Tubuh rukala abu. Setan sia pinter dikara kabur mah bedul. Terus tunyum sia. Cik rukala bari terus malik deh. Hadeketan ka Armin muharita geus ngagoler. Malah gep kusilunya di tewak tunduknya. Terus dijunjungkan sanggis ayah bulukur. Cekok dada Armin ditonyok. Ororo Armin uta leng-leng sirah kara saliur ketempuan ranyai kara roneng malah kerkitu pok rukala nyarita nanda saya cik ewa kadibayakin atuh cik rukala bari kalayok kebro kurut nonyok karang Armin limpah kada tukang irung atuh cer irung Armin kaluar geti untung ngalas Armin kapayahan keinget di bumi alam gubrag kusilunyai digubrag gempok silunyai nyarita. Silahkan, oi. Sika sebelah ngegero-ngegero mencantulu. Yulang kabur, oi. Yukala, bahaya, oi. Kecilnya ibar jeleng luncat. Ini jawaban terukala malah jeleng rukala geluncat. Rembeng dua anak kalabur. Tapi gero yang ngegero. Eh, montong kabur, siapa bangsa? Daguan, ayin dulu. Cekiji sora nukaya lianti api sarun. Muka beneran gus tapi kadinya. Lantaran tadinya ngadengin ngegero mencantulu. Malah bahwi hara jeng pawadria ge timperetek lalumpatan muda gerukala jeng silingan jeng-jeng api saruni laluncatan bangun hampang sakilat ge ges kehalangan ges ngehalangan kasilinyai jeng rukala puguh we para mitra silinyai jeng rukala kacidari wasinana rembuanana aririn haritate para wargi kue culang silin taki-taki sedengkeun haritate. Sakurilinginana geus ngabar dega musuhna bahwihara nulak cangkeng bari molotot pawadria geus ngalugas bedung ari aku sarini harita neutut bari selileuti tukaminana aya inan jeung wadi katut Oji tiluanana geus ngalugas bedung siap pikeun narajang musuh cep kaayaan teh jempe silunya jeung rukala ngaharuleng bari mikir lantaran tetela. Hari manehna teh geus katingkel rokok rukala ngomong sajeroning hate. Silahkan aing bakal katewa kemungkinan ieu lantaran musuh kacida lobana. Dindieu teh keyakinan naon cenah? Tagukna gagah jeung wanian. Aduh. Kumaha hayu lawan wae kitu? Ceuk rentes hate rukala bari mureleng kana keur ngepung. Tilila srog aki saruni maju dua lengka. Harita teh pok nyarita tegasna. Lewi haji anjir duaan serah bongkokan jadi kak kami. Namun tenurut bakal jadi tiga sebelum laku kami. Hayo angkat tangan dia.
Cik Aki Saruni bari murelang karukala jeung sileungan. Tapi anu duaan teu ngajawab kalah unur-unuran bari paki-paki rek narajang. Untuk kayaan kitu bah wihara teu cicingin manehna ge maju bari siap rek narajang. Kitu di pawadria geus taki-taki pikeun newak musuh. Malah ronda anu tiluan ge geus taki-taki tok karukala nyenta anu keur nepung. Thank you.
Kebang sini tinggi cak, celeng-celeng tidur rona lalu catan katukang,
sabab-sabatan silunya katida rongkahna atuh jeleng silunya luncat narajang katidurona curewat yuk kaduh cek silunya bari mundur yuk bedog ngamuran lantaran pukul tepudutu yang nanti dibabu ku aki sarun sampoyong silunya isa sampoyongan kabeneran keharipun pawadria siaku pawadria dipajong bobokong ngecao poloyong bru silunya inamur tapi barang rek ditimpah di jeleng ruk kalangan halangan malah siap majong tur pawadria geduk ampun jadi pawadria ngeciak bari mundur kurilap ruk kalangan lugas bedong maksudnya rek ligas bohong pawadria tapi jeruk bahwi harangan jeruk tidak bang saat ya bedong aing hakan dulu cik bahwi hara bari ngarajan karukala aku jeleng ruk kalangan cat los sabetan bahwi hara ngadek ngadek angin bila kayaan itu silenya igus kudanggung bahwi hara mikir nagaleong kabawa kutana gana sorangan direng kasukuna siak kaleong belum bahwi hara ragra gerok nagorowok bangun nyeri aduh aduh wesian dan mengecek bahwi hara bari ngorejat kudang tapi aduh santeng ngali tajong kurukala bruk menirubu dan untung waktu rukala rekni padai aku saruni meningan sakilat ngebruk kurukala sedang sedap muncul rukala di babu kesata pertanaga ngoloyong selonton bruk rukala rubu kabeneran ngoloyong kapal abah oji atau siak cekok bobokong rukala di tabo serong deinan maju sabrot ada rukala di babu leng rukala ngerasa liur angin mural asarek utah malah mahkir kitu siak kebro wadi minu nampili gero rukala ngegero bakat kujeri lantaran awakna pada minulan aduh, aduh, ampun, ampun. Rukala bari murinis, tapi huk, cekok, palikat dari tajong ku aki saruni. Les harita rukala kapaehan para mitra, lantaran panajong aki saruni, lain lumayan tarifnya. Sejana bayi aki saruni gus nafsu harita te. Dina kaayan kitu silunya yang meninggal lenyap, nempo batur narubu. Sabrut narajan kapawadria, kaduk tak-tak pawadria kabunangan, keruk ngajeri. Ampun, ampun. Pawadria bari mundur ngejauhan. Sebelum silunya luncat narajan ke bahwihara. Siak, cebron, cebron pipi bahwihara ditampilingan. Aku para mitra haritate bahwihara ngarumpuyu. Sirah karasa liur. Bareng jengkitu kajileng aki saruni luncat narajan ke silunyan. Tapi tidak pos panarajan aki saruni tekena. Suruh silunya nonyok kena gado aki saruni. Yukap lengung silunya ditewak terus dipulit tapi tetelak para mitra silunya rada pelit manehna milu muter pun awak sajalan jeng lengun anu muri kalayan tekanyahuan sukunan ajong kuda-kuda api sarun seak serong sukuda-kuda api saruni mundur hari lengun silunya lesot lengung silunya loncat rembeng kabur meniti beberanya lantaran gustu untupan ngalawan beretak beretak tidurona hidem marudag malah bahwi harage poho kana kanyeri perimban minumudag kabari gogorowokan udah terus udah kewak sih nyabonya kewak cek bahwi hara bari terus mudag anu kabur babarengan jeng inan katutwadi itu di oji hari kateh mudag bangsat nu kabur hari pawadria jeng aki saruni temilumudag sabab bisiru kala kabur. Waduh, hanya apa aja wadria? Yungi gini ini mau kabur si jangan semua kasus dulu ku baru dapu. Beja ini gerak gerakan mana? Yungi mana dak sih? Kuai yang mengerti ya. Tapi saruni nyarita kapa wadria bangun handeu. Tok pawadria ngajawab bari humar gum lantaran tak tak na asa semplak turut di karajan ku musuh. Dah, saya satu mau kabur makilah. Ini mau goler kedah di jagi demi rumpat. Aduh, ditak-tak abdi hanya sesempal lagi kurang ajar si ngurus tunjung deh tanah gana rongkah pisan cek pawadria bari ngusapan tak-tak na sakakat api saruni suri atas nasihat pada mitra sadaya rupina nui kadi ubay hula carius nyambung judulnya nyaita balik di Nusa Kambangan saha nu balik di Nusa Kambangan deh para mitra deh iya carius wah menengawitan ke dalapan buah panjang pisannya para mitra bahasa 2 bulan 2 bulan buah ya carius para wargi
Nah, itu sana sekirang sono, para mitra. Aduh, bagian kadalapan ini tadi baik. Ini mudah-mudahan tepan bagian kadalapan. Sarias nyambung judulnya balik di sekandangan karangan kudeksa. Di tekat jadi tadi, ini murang terakhir jadi ini bagian kadalapan. Nah, ini jadi tanggung.